Assalamualaikum. Sampurasun baraya. Urang tarucingan bahasa Sunda deui Tapi ampun dan bilih rada cawokanya. Rung kunaon reungit serana ngeheang. Sabab reungit mah sok nyedot getih jadi ngeheang. Coba lamun nyedot susu serana pasti nangkub munuu ngagoler dekok. Ayo naon? Jawabana batok. Kuda naon nu leuwas jeung era. Jawabana kuda patukung tanpa busana tumpilan pula. Naon anu huruf awalna M tungtungna K tengah-tengahna aya kacangan. Jawabana martabak. Bis naon nu aya di tengah sawah. Jawabana bisa macul, bisa maok bonteng, bisa modal, bisa naonnya bebas kemudian. Nini peot numpak kapal naon ayo. Jawabana penumpang. Sato naon nu sok di PHP ku jelema. Jawabana sapi. Sabab unggal poe dicagapan susuna tapi dikawin hante. Naon bedana kapal jeung rok mini? Mun kapal mah beuki luhur teh beuki teu katingali, mun rok mini mah beuki luhur teh beuki katingali. Soan jeung hayam mun kawin anakna naon? Anu pasti mah nyanog. Makhluk penghisap darah nu paling bahagia. Jawabana softtek. Oh kabayang unggal poe napok ke dina eta. Hatur nuhun ka baraya sadayana anu tiasa ngajawab berarti Anda hebat. Baraya bilih aya anu gaduh tarucingan, mangga tiasa ditulis di kolom komentar.